Guys, orang ieu tadi niatan tadi nanyain kimbab teh ngan memanfaatkan bahan yang ada. Orang teh ieu teh sesa sosis siji deui aya can meuli deui sosis tuluy ieu nya. Urang make bahanna make endog, ieu mandog dadar gampangnya. Terus teh sanguna orang sangu kamari kuduna sanguna sangu anu fresh nu karek masak nya nu karek matang. Urang berhubung sanguna lebar bisi kapiceun rek dijieun sangu goreng asa bosan gitu matak dijieun kimbab ieu kulit nori urang kabeneran aya sesa hiji ieu teh matak nyieun kimbab lagi hiji guys teu loba-loba teuing ieu teh heuh. Tah biasana urang sok nyieun kieu teh keur bekal budak oge mentuk ke piknik urang biasana mun ka mana perjalanan jauh sok ngahaja nyieun kieu gitu ameh gampang daharna. Lamun uras atau lontong teh enak sok hese neangan daun cau. Daun ieuna daun kerta ieuna kebubungkusna sok harese ayeuna mah tah ieu nya dipotong-potong korek api timun ejeng wortelna teh urang mah terus si timunna teh dipake kulitna hungkul tong dipi tong dipake ejeng bijina terus ieu sosis tanya naon we eusina mah erek naon oge erek dinosaurus oge bae gitu tah ieu terus teh make endog-endogna nu geus disuwir-suwir tanya ulah poho guys lamun nyieun kimbab leungeuna ulah poho make sarung tangan bisi rametek kana leungeun ka lamokot leungeuna ku eta nanti ku remeh matak mending make sarung tangan tah lamun di Sunda mah nya guys nya ieu teh juga lemper uras bacang loba di Jepang mah onigiri pan sangu kieu teh nu sangu keupeul kieu teh di daerah lain aya deui teu sangu-sangu anu model dibungkus kieu naon deui nya selain uras gitu.